Fa'lam mangka pekanyaokeun ku anjeun. Tayeuh teh musonib ngadongkapkeun lafad fa'lam ieu nuduhkeun kana banget penting. Sebab wa kalimatu i'lam la tu'ta illa li syiddatil i'tina'i bima ba'daha. Lafad i'lam tara diayakeun kecuali banget penting karena urusan sabah dana. Tadi DG pada nguningakeun masalah nu kacida pentingna.
Komo ieu mah diawali ku fa, fa'lam. Amat sangat penting. Wa'lam sangat penting. I'lam penting. Gitu. Jadi ieu teh fa'lam kacida pisan pentingna. Masalah nu bakal dijelaskan di dieu teh. Wa ba'du asal nama amma ba'du wa ba'du teh. Jadi asal nama amma ba'du. Ari amma ba'du asal nama ma yaku min syai'in fa ba'du. Buang lafad mahma yaku min syai'in, ganti wehku lafad amma. Jadi amma fa ba'du. Separantas amma fa ba'du, maka pindahkan fa. Mu'aya dina lafad fa ba'du karena jawab syarat. Ya ini karena kalimah mu'aya sabahdana. Cara di dia wa ba'du fa'lam, tadi pindahkan fa'na teh karena lafad i'lam. Jadi wa ba'du, jadi amma ba'du fa'lam gitu dia asalnya. Jadi amma ba'du fa'lam. Tuluy ganti lafad amana waw, jadi weh wa ba'du. Alfiyah nanti amma kama mayakum min syai'in wa falitil witil wiha wujuban ulifa. Kita ngejelaskan lafad amma. Jadi pada itu kita nanaun namun urang ceramah. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'du. Asalna amma ba'du asalna pisan mahma yakum min syai'in fa ba'du itu asalnya. Qauluhu wa ba'du. Ari asalna lafad wa ba'du nya eta amma ba'du. Ari asalna lafad wa ba'du nya eta amma fa ba'du. Amma ba'du. Amma ba'du. Ari asalna amma ba'du. Ari asalna amma ba'du nya eta mahma yaku yakaf mil syai'in fa ba'du. Mahma yaku mil syai'in fa ba'du. Tuluy buang lafad mahma yaku min syai'in. Tuluy buang lafad mahma yaku min syai'in, ganti kulafad amma. Ganti kulafad amma. Jadi amma fa ba'du. Jadi amma fa ba'du. Tuluy pindahkeun fa'na lafad fa ba'du. Tuluy pindahkeun fa'na lafad fa ba'du karena jawab syarat. Karena jawab syarat, karena jawab syarat amma, gitu. Karena jawab syarat amma. Sebab ngewa ngarendeng huruf syarat jeung huruf jawab syarat. Sebab ngewa ngarendeng huruf syarat jeung huruf jawab syarat. Jadi amma ba'du fa'lam. Jadi amma ba'du fa'lam.
Tuluy ganti lafad amma kuwau. Tuluy ganti lafad amma kuwau jadi waba'du. Jadi waba'du. Alfiyahna amma kamahma, amma kamahma yaku, yakaf yaku, tina yakun, mil syai'in wafa, litilwi, lam tak lam wau, litilwi, tilwiha, tak lam wau ya halif. Litilwi tilwiha wujuban ulifa, wujuban ulifa. Eta teh sami sareng eta ge fa amma domatu fatakunu. Eta sami asal mamah mayaku min syaihin fadomatu gitu. Tuluy kan uang lafan mama yang kumin syaihin ganti kulafan amma, jadi amma, amma domat, amma fadomatu, jadi gitu. Amma fadomatu takunu, saatasna itu pindahkan eta fa'na karena jawab, yani karena lafan takunu, jadi amma domatu fataku, fatakunu. Wa amal wawu sami gitu, asalama mahma yakumin syai'in fal wawu, buang lafad amma mahma, amma kamana, buang lafad mahma yakumin syai'in ganti kulafad amma, jadi amma fal wawu. Tului pindahkan eta fa'na karena jawab syaratna, jadi we amal wawu fataku, fatakunu. Qauluhu fa'lam. Pangna musonif ngadatangkeun lafad fa'lam, ieu nuduhkeun bahwa masalah nu bade dijelaskeun teh kacida pentingna, bahwa masalah nu bade dijelaskeun teh kacida pentingna. Sebab cek kaidah wa kalimatu i'lam, wa kalimatu i'lam la la tuta, la tuta illa illa li syiddatil i'tinai, illa li syiddatin al i'tinai, illa li syiddatil i'tinai bima ba'daha. Ari lafad i'lam tara didatangkeun kecuali karena banget penting masalah nu aya sabadana, kecuali banget penting masalah nu aya sabadana. Qauluhu wa ba'du fa'lam,
Saparantos ajengan musonif maca bismillah alhamdulillah salawat salam-salam. Saparantos ajengan musonif maca bismillah alhamdulillah salawat salam-salam. Saur ajengan musonib pek kanyahokeun, pek kanyahokeun ku aranjeun tegasna ku urang. Bahwa sawaptos para ulama nu araragung, bahwa sawaktos para ulama nu araragung ngaringkes kana cariosan, ngaringkes kana cariosan anu ringkes, maka kaulah mah nganadzomkeun kitab nusakoras, maka kaulah mangandomkeun kitab nusakoras nyaeta jurumiah, nyaeta jurumiah kalawan nadzom anu kacida indahna, kalawan nadzom anu kacida indahna. Tingkahna anut kana kitab asal, nya eta jurumiah. Tingkahna anut kana kitab asal, nya eta jurumiah. Dina pada babarina, dina pada babarina pikeun jalma nu diajar. Dina pada babarina pikeun jalma nu diajar. Jadi wa ba'du mangga dina saparantosna maca bismillah alhamdulillah shalawat sinareng salam. Fa'lam pekanya hokeun ku anak anjeun. Jadi teh lafadna mah i'lam, tapi maksudna mah i'lamu. Jadi majaz mursal min itlaqil khas wa iradatil am ay fa'lamu pek kanyahokeun ku aranjeun annahu bawasanya nyana kalakuan lama tasoro samang-samang sangaringkes saha julul waro ulama-ulama nu araragu alal kalamil mukhtasor kana cariosan anu diringkes. Ari ngaran mukhtasor teh maqalah lafdhu wa illam yaksur maknahu, nya eta ucapan anu saalit lafadna sanajan teu seueur maknana, eta teh mukhtasor. Tapi khilafan liman ishtarata dzalika, julayaan ka ulama anu nyaratkeun kedah seueur maknana. Jadi sawah sapali ulama mah maqalah lafdhu wa kasra maknahu, nya eta ucapan nu saalit lafadna seueur hartina, eta disebutna mukhtasar. Tayeuh teh lafad lama teh syarat, jawabna mana? Jawabna dihandap sabada genep bet, jadi kaselang genep bet. Tina lama tasara julul lama tasara julul waru alal kalamil mukhtasar teh. Aya sapabaraha jumlah anu malang di tengah. Jadi kaselang ku jumlah mu'taridoh, ku jumlah anu malang di antara syarat jeung jawab. Mana jawabna? Jawabna teh nadzom tuha mangka nadzomkeun kaula kana kitab nusakoras. Nadman badian kalawan nadzom badian anu indah. Muktadi tingkana anut bil asli kana kitab asal nyata jurumiah minta kribihi dina padana gampang kenana bil muktadi kajalmanu diajar gitu. Teta jawabnya teh
Maka tadi takliranana dilepaskeun heula. Jadi nalika ulama nu araragu mangaringkes kana kitab-kitab anu ringkes cenah kaula mah henteu pimilueun. Kaula mah ngadongkeun eta we kitab Usaporas nyaeta Jurumiyah. Dinadzamkeun kalawan nadzam anu indah. Ari bad ari indah teh ngaran badi teh. Allazi laisa ala misalin sabab. Nya eta anu henteu aya conto tipayun. Jadi nu teu acan aya conto tipayun, jadi batur can aya anu ngadongkeun Jurumiyah. Kekarek Musonif. Nah, jadi itu aya contoh teh Musonif aya ngadongkeun Jurumiyah teh teu kapialaan ku batur. Tak disebutna badian nadzom anu sangat indah. Tingkahna ieu nadzom teh anu kana kitab Jurumiyah. Dina susunan babna nuturkeun Jurumiyah. Dina bahasana dina heusina oge kitu nya nuturkeun Jurumiyah. Jadi babari fita kribihi dina pada ngagampang geuna ilmu tadi ka jalma nu diajar ngaji. Lamun bisa Jurumiyah, bisa Ibriti gitu. Nyalamun ayeuna Jurumiyah can bisa mah, liur kana Ibriti. Kan lamun Jurumiyah urang tos bisa, kana Ibriti teh moal make hese, moal hese babari. Da kitu-kitu keneh ngan pedah dilagukeun, kitu ari teh Ibriti mah. Dina tongkeun arina sahari Jurumiyah manasar. Tak yaitu babari cina imriti mah dasami salam Jurumiyah. Ari mubtadi teh mani betada'a fil ilmi walam yakdir ala taswiril masalah. Jalma anu mimiti ngaji tina ilmu bari teu mampu ngagambarkeun masalah. Eta ngaranna teu mub tadi. Jadi ari mubtadi mah can apaleun nanyakeun masalah oge. Lamun dititah kita nanya teh sok bilih pertarosan ngahulang weureun taros kenaon gitu. Dan can hafal yeun pertanyaan-pertanyaan acan. Gitu eta mubtadi. Can hafal naon kalam, can hafal naon syarat kalam gitu. Can hafal naon lafaz, naon murakkab, can hafaleun. Jadi can aya tanyakeun. Eta mubtadi. Ngan fa'in qodaro ala taswiriha duna iqamati dalili alaiha famutawassitun. Lamun mampu kana nanyakeun masalah ngan teu mampu ngadalilan eta mah disebutna mutawassit. Jadi lamun mampu kana ngagambarkeun masalah ngan teu mampu ngadegkeun dalil tah eta mah disebutkeun teh mutawassit. Lamun teh mah bisa ngagambarkeun kieu tah zaidun qaimun teh eta teh kalam. Jaidun mubtada, qaimun hubar mubtada. Nah maka disebut kalam. Atei. Dan ngadalah teh cek kuring mah kalam. Aya dalilna mah teh teu apal gitu. Naon sababna maka disebut kalam? Kan pokona mah kalam jaidun qaimun mah. Gitu. Dalilna teu apal, eta mutawassit. Kakarek bisa ngagambarkeun mas Allah can bisa ngajawab, can bisa ngadalilan. Fa'in qadaro alaikumati dalili alaiha aidon famuntahin. Lamun mampu ngagambarkeun masalah, mampu ngadalilan masalah, eta mah disebutna muntahi tos beres. Kitu eta mah. Lamun teu mazaidun qaimun teh digaranana disebut kalam, naon sababna sabab kumpul lafal murakkab mufid wadau naon ari lafal wasautul mustamilu ala qatil hurufil hijaiyati naun murakkab naun mufid naun wado tak bisa ngajawab eta mah disebutna muntahi. Tah kieu eta namanya. Tah ayeuna mah di dieu musonif bade nyarioskeun tentang pentingna belajar ilmu nahwu wa kana sareng kabuktosan. Eta matluban bisupri asyadda tolabi kalawan banget nyuprihna
Tisahat minal waro tijalma-jalma khususna umat Islam. Naon anu banget penting teh? Hifdul lisanil arabi. Bade kieu mangga. Wa kana sareng kabuktosan naon hifdul lisanil arabi? Ngaraksa bahasa Arab. Ngaraksa lisan bahasa Arab eta matluban disukri. Asyada tolabi kalawan banget nyuprihna tisaha banget disuprihna terminal waro tijalma-jalma khususnya ti umat Islam. Tau umat Islam teh kacida diparentahna supaya bisa karena ilmu bahasa Arab. Naon sababna Nabi urang bangsa Arab nyariosna bahasa Arab, hadis bahasa Arab, Al-Qur'an ge bahasa Arab, kitab-kitab ge bahasa Arab. Jadi pikeun urang lamun hayang memperdalam Islam, hayang melaan Islam, di antaranana kudu ngarti karena ilmu bahasa Arab. Salat bahasa Arab rek kumaha salat bisa husu lamun urang teu ngarti kana dibaca. Itu mendengarti karena dibaca bari kumaha husuna rek kumaha sedihna lamun dinu pas teu sedih rek kumaha sieuna lamun pas maca ayat keur macakeun panyingsieun nanti Allah ancaman ti Allah kanu akhirna kusabab teu ngarti waktu maca Al-Qur'an keur ayeuna qori padahal keur nyaritakeun siksaan. Nyaritakeun masalah suluh neraka jahanam, toyib, toyib, padahal nyaritakeun neraka teh, toyib bebasan teh, dan tengar ti naon dibaca. Mata umat Islam kacida diperdihna, kacida disuprihna supaya bisa ilmu bahasa Arab. Lamun tos bisa bahasa Arab supaya naon? Kaya fahamu supaya bisa maham eta si makhluk teh khususna umat Islam ma'ani al-Qur'ani kana pirang-pirang makna al-Qur'an wa sunnati sareng makna hadis ad-daki qatil ma'ani anu lalembut maknana anu samar maknana. Lamun ayeuna teu make ilmu nahwu moal bisa papaham eta Al-Qur'an sareng hadis Nabi teh komo Al-Qur'an mah kitu. Kadang lafadzna jiga kieu ceuk urang padahal hartina lain. Numatak pangna umat Islam diparentah kudu bisa bahasa Arab teh supaya umat Islam bisa memahami Al-Qur'an sareng hadis anu lalembut maknana anu salalamar maknana teh hararese. Qauluhu wa kana matluban. Jadi pikeun umat Islam pada khususna umumna sadayana manusia eta kacida diparentah, kacida diparentah kenana, eta kacida diparentah kenana supaya bisa ilmu bahasa Arab, supaya bisa ilmu bahasa Arab. Naon maksudna? Naon maksudna? Pangna kudu bisa bahasa Arab. Naon maksudna pangna kudu bisa bahasa Arab? Maksudna supaya bisa memahami Al-Qur'an sareng hadis. Maksudna supaya bisa memahami Al-Qur'an sareng hadis
anula lembut maknana. Nula lembut maknana. Wanahu ari elmunahu eta aula leuwih utama naon hayu ulama dihajihna awalan dina mimiti memeh ngaji naon bae elmunahu halakeun. Ye promosi ulama elmunahu. Cek ulama tajwid, tajwid heula halakeun. Cek ulama fikih, fikih heula halakeun daripada nu sejeun. Cek ulama sorok, sorok heula halakeun. Ganteng atau goreng ilmu nusajid itu disebut ilmu nahu lebih utama diholakkan daripada tajwid, daripada sorok, daripada mantek itu. Kudu cara ikhlas pakai daya, lupakan yang lain. Untuk iya pakai daya, lupakan rinso. Untuk jadi yang menyebut produk nusajid bukan lupakan yang lain. Tadi tadi ilmu nahu lebih utama di aji di awal. Sanes hartina nu sejen teu penting. Tajwid penting, udah salat kudu make ilmu tajwid. Fikih penting. Gitu. Nah iya, masalah ilmu nahwu memang lebih utama diperdalam ku urang di awal. Jadi urang mulai suka pasantren, mulai belajar, pertama kurang dipelajari teh adalah ilmu nahwu jurumiyah, perdalam heula imriti. Naon sababna? Idil kalam karena ari bahasa Arab dunahu tanpa ilmu nahwu la yufhama, moal bisa dipaham. Jadi ilmu nahwu bahasa Arab pada Al-Qur'an, pada hadis, pada kitab-kitab bahasa Arab tanpa ilmu nahwu mual bisa dipaham. Batak ittifaq ulama bahwa ilmu nahwu teh jadi wasilah kana sakakarina pirang-pirang ilmu. Ittafaqal ulama ala anna ilman nahwi wasilatul lisairil ulumi lasyaman ilmu tas ilmu tafsir wal hadis. Sokomo ilmu tafsir jeung hadis eta teu meunang ku urang dibaca tanpa bahlam pa ilmu nahwu. Fa inna la yajuzu li ahadin hayata kalama fi kalamillahi wa rasuli hatta yakuna muliman bil arabiyah. Teu meunang bikin hiji jalma ngabahas Al-Qur'an jeung hadis Rasul sehingga eta jalma teh memahami kana ilmu bahasa bahasa Arab. Nu akhirna kusabab teu ngarti bahasa Arab, Nabi dianggap tersesat. Bahwa Nabi itu tersesat. Jadi cenah urang ulun teh mengingat memperingati kesesatan. Nah yang anu gitu da ngajina tina Google, ngajina ningalian tina terjemahan, teu malah ngaku, malah ngaku manehna teu boga guru. Sedangkan ari jalma nu teu boga guru, guruna saha? Setan. Fa syaikhuhu syaitanun, guruna teh setan teh. Beda dina surah Ad-Duha ayat wa wajadaka dhallan fahada. Nabi teh dianggap tersesat, dianggap tersesat akidahna. Tuluy ka dina cenah meunang hidayah. Da macana dina terjemahanana. Kitu mentak penting ilmu bahasa Arab teh. Malaman qara al-kitaba min ghairi nahwin cenah kal-kal bil akuri jelema maca kitab teu make ilmu nahwu jiga anjing, jiga anjing edan. Sisi liwikan kitu ka dieu. Kumaha geunahna? Siga anjing keur ngagogog, jol dunungan kitu ngagogog. Jol bangsat kitu ngagogog teh. Jol anjing geus aja kitu ngagogog teh. Teu bisa dibedakeun.
Balasal Imam Al-Asqalani, inna akhwafa ma akhafu ala talibil ilmi idza lam ya'rifin nahwa ayadkhula fi qawlin nabi sallallahu alaihi wasallam man kadzdzaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Sanyana perkara nu paling dipikas, sanyana perkara nu paling dipikasieun ku kaula kajalma anu ngalah ilmu, di mana teu apal kana ilmu nahwu paur ka asup kana kasaweran Kanjeng Nabi. Saur Nabi sajalma anu ngabohongkeun ka kaula marbari ngahaja, maka geura siap-siap we yen jojodog dina neraka. Nyepan lamun ngahartikeun hadis Nabi tuluy bertentangan jeung maksud nu benerna, berarti saolah-olah tos ngabohongkeun ka Kanjeng Nabi. Atawa ngahartikeun ayeuna Al-Qur'an sapotong-sapotong, fawailul lil musallin, nalaka wel dikeun jelema nu salat atuh batur eureun teu dituluykeun da macana tungtungna batur teu salat sabab nu salat wae kana neraka wel. Untung cenah urang tara salat ceuk nu tara salat teh geuning nu salat teh bakal kana neraka wel. Padahal aya kene ka dituna. Nu kana neraka sok teh jelema anu malaweung keur kan nanti keur salatna. Tah berarti eta lamun sakurang salah ngahartikeun sarua jeung ngabohongkeun ka Kanjeng Nabi. Mata urang usahakeun supaya bisa memahami ilmu nahwu minimal jurumiyah sanes jurumiyah imriti yaqulu kailani minimal eta ilmu alatna eta we calana meureun ibaratna teh kolor kaos angsang kameja kitu eta pansiki. Jadi celana panjang tuluy di jerona sempak atau kolor, tuluy kaos angsang, kameja we atau kokok. Eta nu pokona mah teu bae teu dikopehan oge, teu make sendal teu bae, teu make dasi keun bae. Daripada di sendal di dasi di kopeah teu di calana. Ngan pedah kurang memukau gitu. Cara urang mah ningali nu motor biasa teu aneh teh yang ningalikeun boro-boro mayar gratis ka Mekah. Tapi lamun bawa motor na kitu mah nu diajleng-ajleng make bisa muter di awang-awang teh mayar ge pan daek bari mahal oge. Qauluhu wa nahwu aula. Jadi diajar ilmu nahwu eta kedah dipayunkeun, eta kedah dipayunkeun daripada ilmu anu sejen, daripada ilmu anu sejen. Sabab bahasa Arab khususna Al-Qur'an sareng hadis moal bisa dipahami maksudna, moal bisa dipahami maksudna lamun teu apal kana ilmu nahwu. Sehingga temenang pikeun sahabae ngabahas Al-Qur'an jeung hadis lamun teu ngarti bahasa Arab, lamun teu ngarti bahasa Arab. Sabab saur Imam Usmuhi
sahnyana. Perkara nu paling dipikasieun ku kaula ka para santri, sahnyana perkara nu paling dipikasieun ku kaula ka para santri, di mana teu ngarti kana ilmu nahwu, paur ka asup kana kasauran Kanjeng Nabi, paur ka asup kana kasauran Kanjeng Nabi, anu kieu saha jalma nu ngabohongkeun ka kaula bari ngahaja, maka eta jalma geura siap-siap nyieun jojodong dina neraka. Maka eta jalma geura siap-siap nyieun jojodong dina neraka.